Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubana bil imani wal yaqin wa hadana ila shiratil mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh syarikul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, pujian kali syukuran urang sami haturan kadat Allah anu maha hebat kekaraos diminggon kaminggon sehingga dina waktu ini urang biasa dirumpulung dina ieu patempatan kalayan sadayana miharep kenging rahmat ti Pangeran. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparin ka istiqomah sehingga maut urang sadayana netepan iman sinareng Islam. Tawis urang mika cinta oge mengikuti ajaran mantena oge miharep syafaat di mantena. Urang sasarangan haturkeun shalawat salam kapaduka. Mudah-mudahan salawat sinareng salam sapapos dari curah limpahkeun ka habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kali sadaya sahabat tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulamaul amilin, oge sakumna umat mantenanana. Tekalakum urang sadaya sami hadir di daya usaha. Mudah-mudahan kaleberan berkah syafaat di mantena di dunia tugikeun ke akhirat. Bapak kali ibu rahimakumullah, dina berjalan menuju kana kahadean, tangtos didinya orang mendakan halangan sinareng rintangan. Mun urang keur hade jeung niat urang keur hade, tujuan urang keur hade tong aneh mun mendakan halangan jeung sandungan. Sabab biasana jelema anu rek dialuskeun ku Allah sok ngalakungan heula rentetan mata uji nu dipaparikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Pangasa mukarram ngadirikeun majelis ta'lim asy-syifa di dieu di Ar-Rahmaniyah pasang surut sehingga upami ayeuna ngemut niatna kirang lempeng tatah geus nanti. Tapi teu kitu. Naon margina? Margi nu namina kasaya teu ditingali tina segi mayoritas. Teu ditingali tina segi mayoritas, tapi kualitas niat orang sebagai individu, sebagai hamba Allah. Upami dikaitkan sinareng bahasan hikam anu kamari, itu aya kaitanana sinareng tahapan ibadah seorang hamba. Dimulai tahapan tahalli, ayat tahapan takhali, ayat tahapan tajalli jeung tasolli. Tahapan tahalli ya tahapan naon cenah? Tahalli. Tahalli teh tina menghiasi diri harusna. Menghiasi diri kunaon? Ku amal. Ngagindingan wudu, ngagindingan sholat, ngagindingan saum, ngagindingan tilawah. Itu kurang dipiara, terus ditambahkan menghiasi diri dengan amal.
Itu langit tahapan ibu tahal. Nggak usah dengan teata periuk kita khali. Naon takhali ngosong ke diri tina pagaliwota jeung urusan dunia. Jadi sakalian keur negara sikama ibu hilapkeun angsuran, hilapkeun beban-beban dunia. Konsentrasi urang hoyong dumeus ka Allah Subhanahu wa taala ku cara ngalaksanakeun parentahanana cali teku dina majlis taklim. Ari kita majlis taklim tadi muliakeun ku Allah luar biasa dimuliakeun. Majtama'a qaumun bi baitin min buyutillahi yatadarasuna ila nazalat alaihim sakinah wa haqqat bihimul malaika. Teu patos-patos urang bojong geger tempat di hiji tempat salajengna yatadarasuna fihi ngadares dina eta tempat ila nazalat alaihi sakinah, maka Allah bakal nurunkeun katenangan. Salatna cumponan hak-hakna majlis, cumponan hak-hakna majlis. Salajengna wa haqqat bihimul malaika, dilingkungna ge Bapak Ibu sadayana kunaon ku malaikat. Dilingkung ku malaikat. Nu paling luar biasa wa dzakara biman indah, ku Allah disebat-sebat jamaah ar-rahmaniyah disagedengan ahli langit nyaeta para malaikat sareng ruh nu disucikeun ku Allah diwartos-wartoskeun tuh ce anu mi anu mang anu jang anu keur cari di mana di majlis taklim asy-syifa keur ngaderes ilmu agama di naranaga takarub ka kami tuh tarempkeun malaikat. Maka lamun urang ningali ka langit aya bintang anu caraan, maka ahli langit ningali ka bumi ge sami aya caraan. Saha ahli pangaosan. Amin ya rabbal alamin. Tah ieu teh keur tahapan naon urang teh? Tahapan tahali. Ngan tahade kan tadi ge hoyong katenangan katintriman mana tebihkeun abiar-abiar dunia, pengaruh-pengaruh dunia, nu mantap pusing kana emutan, nu mantap tagiwur kana mana, dilangkeun naon sababna? Sabab urusan dunia engke oge bakal ditinggalkeun. Tah urang ayeuna keur di majlis taklim dilangkeun kitu urang konsentrasi mayun ka Allah Subhanahu wa taala dina daraga ngaderes ilmu agama oge tadi diawali ku zikrullah, zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya menuju Allah Subhanahu wa taala itu ada 2 tahapan. Jadi Allah memberikan warid ilahiyah, nur kamarifatan yang sabun kamari. Nyaeta kedua cara. Hiji ku cara taroki. Taroki teh nyaeta ku tahapan-tahapan amal. Tarangankeun duha. Terus buku hari madu mulai dibahas dan nama modal rawatib kan tenang, yang mulayana kan tenang, mengkabujang syarat isyrokna, odzikir yaumiyah tiap ba'da subuh. Ayo ditebihkan dina kapakiran, ditambih rezeki. Saya ajar uji jerat dina ta'lim ta'lim sejujuk menawi ilmu nyata subhanallahil azim subhanallah wa bihamdi 100 bangsulan tiap pada sholat subuh. Subhanallahil azim subhanallah wa bihamdi berkali 100. Lain cek simpur iso si ajar naji terus orang menghiasi diri dengan
dengan amma. Ketika dengan amma itu iman orang naik membuncah sehingga nyampe ke derajat kemarifatan, tayata namina tahapan iman nu dihontal ku taroki. Cenah Ibu? Taroki. Aya taroki teh hartosna naik. Jadi taroki teh hartosna naik. Nete taraje lincah hamba. Jadi tahapan-tahapan dari mulai mubtadiin, terus mubtadiin naon, abidin, arifin, terus pergi ke ainul yakin. Itu tahapan untuk ujung-ujung. Dan itu tahapan ngan aya anu ku Allah dipaparingkeun saur kamari. Ku aman teu sapira tapi Allah maparingkeun cahaya kamaripatan nu kitu namina tanazzul. Naon namina? Tanazzul. Dan tetap aya pengorbanan biasana nu tanazzul dicobi ku Allah ku mangrupi teu damang. Ku musibah ku bala. Orang meninggali kamaripatan ku jalan musibah atau ku jalan taroki. Ternyata ujung-ujung gitu wae. Masya Allah. Naon bala? Bala itu saur pala ahli suluk, wurudul faqih, a'yadul lil muridin. Ketika datang kesulitan, musibah bertubi-tubi silih berganti, maka yang ahli suluk mah itu adalah salah satu lebaran. Naon sababna? Ku cara kasusah, ku cara kabingung, ku cara musibah anu menerpa dirina terus menerus, maka dirina tiasa nyerempet langkung nyaket ke dirina di Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Aya di dieu meninggalkeun seorang waliullah, mudah-mudahan orang yang berkah menyariaskan di sana. Anjeunna teka tingali ku ahli dunia, anjeunna teka tingali ku ahli dunia bahwa diri itu seorang wali. Tubuhna korengan, salirana korengan. Jaba dina yuswa 90 tahun lebih, status dirina masih jadi seorang abdi, seorang budak. Tapi kelebihanna Bapak Ibu ketika berjalan, setiap nuka langkungan sok sanaos dirina buduk seawat-awat kaanggeuna teh almisku, bau kasturi ngahilir gitu. Sengit. Bahkan aya di dieu dikisahkeun anu ningali anjeunna tepat luhureun cai. Nuju dikir, nuju tetepan, aurat amalan ngambang ambangan luhureun cai lain jeung kita tadi parahuan. Ngambang ada cai. Ceuk urang mah napak naon? Napak saca. Mudah-mudahan orang yang berkah menyebabkan di sana itu salah satu gambaran. Kok kunaon? Padahal doa pasti ijabah. Tapi kunaon anjeunna memilih status menjadi seorang naon? Abid, budak, pulang dikitu tuh bawa ieu cokot. Bari tos sawayah 40 tahun lampu. Bari salirana teh korengan. Tak naon aja dengan doa ya Allah damankeun koreng api pasti sapan aja. Tapi itu adalah salah satu nu dipinta anak ajeuna ka Allah. Karena ternyata di dalam musibah itu beliau mendapatkan kenikmatan halawah manisnya berdekat-dekatan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Iyalah mengurang tedamang kan beda. Zikirnya beda. Nu dicepeng lain Android tasbih. Mun teu damang. Karena seorang Android daripada naon. Jadi aya sekelompok orang-orang anu lebih merindukan dia itu menerima musibah ketimbang dia itu mendapatkan afiat. Nah sebabnya dengan musibah itu dia lebih bisa mendekatkan diri dengan Allah dan merasakan halawah. Nah halawah teh. Nah halawah manis nikmat ibadah.
Jadi susah dilukiskan dengan kata-kata. Ketika cahaya kamaripatan terus kana jero mana, maka itu kenikmatan anak luar biasa. Saya digambarkan itu kata-kata. Terus ngajaran gitu eta nyari tanah. Alhamdulillah, ngadugi kaina can kacobian deui sesat. Tujuh pesantren merasakan bagaimana indahnya diri ini bisa sholat. Ketika takbiratul ihram merasa bahwa Allah itu sedang menggerakkan tubuh kita dalam ketaatan, maka hati itu penuh rasa syukur sebab diri itu kemingan ayat karunia di Allah bisa taat ke Allah itu kemintaan ke Allah nikmat luar biasa. Bisa digambarkan mana umat cara dibandingkan yang pangantenan enak kena eta enak kena eta dibandingkan yang pangan. Ngan eta teh disebut teh warid ilah datangna ti Gusti. Buah nanti tauhid ibu. Tina tahu memahami Bapa Allah, memahami kudrah Allah. Naon ari Bapa itu Allah itu abadi. Sadaya selain daripada Allah fana. Maka ningali naon wae itu adalah makhluk rusak pana. Kullu syai'un halikun ila wajah. Semua segala sesuatu rusak kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa yaqwa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Jadi mun dina fana makana sok aya anu satu acan la ilaha illallah dizikirkan satu acan la ilaha illallah hayyun bapa hayyun bakun maha abadi. Karena asa diri mah teu abadi. Jelema nu sirup leuwih ti ulah eta geus teu aya. Ayeuna urang tadina baheula anyet keneh ka kara budak keneh ayeuna geus sakieu wae. Aya rasa mah asa anger keneh. Rasa robi teh. Henteu cenah. Samora we. Begitu ngeunteung saudara. Kenapa sudah meninggalkan dunia hitam gerhana? Uban-uban mulai bertumbuhan, kulit-kulit mulai keriput, pendengaran mulai berkurang, penglihatan mulai berkurang, tenaga mulai berkurang. Itu tandanya kita sudah mulai menua. Dari makanya cek ayah almarhum almarhumlah kapumur menmaneh boga huis cabut eta huis atawa raga-raga eta huis nyieun surat nu dipihatur ibu naon hirup anjeun di dunia moalila cirina ieu kuring huis sing inget jati tincakeun tadina teu aya ayeuna teu aya ge bakal moal aya deui balik ka kampung akhirat nu kusim kuring di hormat nu boga ieu huis wassalam abdi huis apropan tah huis bukan urang keur malawung aya salam cinta dari huis. Terus huis bukan tanda tua, kusim kuring asa can kolot-koloting tapi huis geus hilang. Rasanya can kuring apa? Cek raraosan. Bapak Ibu hadirin rahimahumullah. Jadi wihandi karena masalah naon tadi Ibu halawah manisna iman manisna iman manisna taqarrub Allah itu namina teh kama rifat. Ketika orang lebat karena baqona Allah menjadi sebuah keyakinan dan masuk ke dalam perasaan, maka ningali segala perkara yang di dunia bakal anak tadi sebutna ya makom naon makom tanah. Jadi ningali segala rupa teh hancur rusak nu abadi mah mengumpul makana nu kitu mah sok nyumput buni di nucaan mun keur makom tanah aksukan gijigan teu euah-euah dadang naon dunya
Yang naon kemuliaan dunia makana sepiga tidak mengemutan. Naon sabab dan ketika mendapatkan penghinaan caciman dia mah perlu edaman dunia. Dan mun itu beraya dina tingkat iman makompana terjadi wali. Tong calibeura man ada walian papat adan tuhu bil harbi. Lamun urang milarahan ka jelema keur bicingan dina makompana di perangan ku Allah. Kemot keungkur menuju ka jantunan aya gempa bumi di daerah Salem desa Windu Sakti. Cimbori menuju pesantren berencana Cimbori Ustaz di daerah Salem. Itu saurna detik-detik sate acan terjadi longsor anu agung sa desa eta. Itu aya pangarupina mah wujudna mah nini compang camping. Diolok-olok ku kolotna ku budakna, tugan teu disundrung-sundrung ku budak ku kolotna nyarang kala diucupkeun. Persis tas kejadian eta, cek tanah bulan longsor sa desa, puluhan jelema leungit ka kubur hirup-hirup. Ade ngisop caliweuna. Utamina ningali ka jami juga anu kaganggu emutan wisi dan ODGJ bisi jami keur dina makom iman. Aya di makom keur ngayakinkeun kana kudrahna Allah Subhanahu wa ta'ala. Usik urang keur diusikeun. Hirup urang keur dihirupkeun. Mun urang keur tadarus urang teh mampu tadarus teh usaha ieu teh ku Allah. Urang keur bisa salat teh usaha ieu teh ku Allah. Nah itulah mun urang geus masuk pada jero hati nikmat luar biasa itu kemarifatan. Sampai hari ini saya cari itu yang hilang belum saya dapat. Tapi naon ini nu dipilari ku orang lain masalah eta, nu dipilari ku urang mah istiqomahna. Pernah alhamdulillah ngan ibu cenah rugi jeung dua ajengan lamun urang teu pernah ngajaran makrifat sakali-kali acan. Jadi saumur hirup atau ngajaran sakali urang makrifat ka Allah, di mana urang merasakan iman itu masuk kana rasa. Dina dawuhan Imam Ibnu Athaillah dina darasan anu ayeuna kana wa'at ajnasul a'mal litanawu'a waridatil ahwal. Bermacam-macam jenis amal karena beda-bedana warid anu datang ngabuahkeun kana ahwal. Ari ahwal itu adalah pertingkahna hate. Urang disingkatkeun we kitu da waktu teh kabil itu apa. Ibu, terkadang seseorang mencapai karena kemakrifatan itu aya amal-amal tertentu anu anjeunna bisa merasakan halawah ibadah. Anu cara maos Quran diresapi maknana karasa hati teh berdua-duaan jeung Allah aya. Maka lamun eta bicara eta orang lebih enjoy dina ibadah, terus eta istiqomah bisa tanpa mengesampingkan ibadah anu sanesna. Ngan eta nu ditabihan. Nah sabab eta disebatna warid. Disebatna naon? Warid. Nikmatna datangna katumaninahan dina ibadah karena ahwal. Namina naon? Ahwal. Ada ya bahasa tasawuf mah teu lepas dina masalah akidah. Dina keimanan berbuah kana rasa, maka berbuah kana akhlak. Rasa teh daun ya. Salajengna aya anu memang anjeunna merasakan nikmatna ibadah itu ku cara tepat sunnah. Bahkan aya di Jawa Timur anu ulama eta mah salat teh teras. Disebut salat sunat naon? Mutlak. Nah sebabnya dia merasakan kedekatan diri dengan Allah itu dengan cara salat. Ayo pikir terus. Talamun ku cara kade taqarrub ka Allah, wuswa ilallah itu bisa tanpa guru. Bisa tanpa
guru. Nyata pilihan di mana orang bisa wusul, bisa nikmat tumaninah di ibadah, berarti kan itu warid. Namina non warid. Ketika orang ngarasakeun diri betah tumaninah titrim hate ku cara ibadah nu eta, namina ahwal. Namina non ahwal. Jadi ketika aya warid ngabuahkeun kana ahwal nu eta nu dihancak. Urang nikmat teh kuduha, aduh ketika salat duha kan enjing-enjing berbulan deh. Basah dengan air wudu. Terus urang ketika salat duha merasakan enjoy jadi ibadah. Tong kangkok 8 tambahan jam mutlak jadi 12. Sebab cek jumhur mah tetep duha mah sabaraha? 8 mun aya jadi 12, nu tambah nama mutlak. Lamun sakirana urang usul ka eta ngan tanpa urang mengesampingkan amalan-amalan anu sejenna. Itu lebih maksud tanawwa'at ajnasul akmal litanamu'i waridatul ahwal. Litanamu'i waridatul ahwal, karena berbeda-bedana warid anu ngabuahkeun kana naon ahwal. Jadi ahwal teh tingkahna ibu hati, situasi kondisi hati. Wihane sebaras ka hartos. Naon ibu tadi teh warid teh amal anu tiasa ngabuahkeun kana kondisi di mana hati itu tumaninah ku eta naon amal. Lamun tanpa guru. Ngan lamun nganggo guru seperti di talqin di Suryalaya Al-Idrisiyah itu kan mursyid tariqah tasawuf. Lamun orang gaduh mursyid itu sampuratina boh amalan boh sagala rupina kudu sesuai jeung anjuran mursyid teu meunang henteu. Tapi lamun urang karek secara pribadi saur Imam Ibnu Athaillah di dina penjelasanana boleh di mana urang kedah milah-milah nu mana nu sakirana dirinya ngadatangkeun kana ahwal, warid nu mana nu ngadatangkeun kana ahwal. Hartos ibu cekapnya ya. Jadi dina bahasa nu ayeuna aya nu disebat warid, aya nu disebat ahwal. Warid itu adalah jenis-jenis amal anu mana eta amal bisa ngadatangkeun kana tumaninah naon hate, tenangna hate, tiasa degesna hate jeung Gusti. Jadi lamun ku eta amal urang cai soca tiasa berlina dosa-dosa kahemutan sehingga urang nikmat dina eta ibadah eta hancur terus. Nah sabab eta teh disebutna warid, naon cenah warid. Buahna ahwal. Maka dibahas di awana beraneka jenis amal karena beda-bedana waridatul ahwal anu ngabuahkeun kana ahwal tingkah ahwal. Cekapnya ya. Alhamdulillah kita terus setengah 8. Mudah-mudahan naon anu dirugikeun musim paling itu biasa jantan motivasi kalau keras menghiasi